Ari sifat anu katujuh dina tartib hafalanana anu wajib tumetepna ieu sifat di Allah kalawan wajib akli tur wajib bikin urang sadaya makrifatna kana ieu sifat kalawan wajib syar'i katujuh nama sifat kudrot hartosna kawasa Allah bisa Allah kawasa gagah perkasa segala bisa Allah mah bisa ba bisa baik. Makna tina wajib tetep na ieu sifat disaha di Allah kalawan wajib akli maknana teka harti we ku akal akal teu narima teka bayang dina akal piraku cek akal teu mungkin mungguh akal eueuh kabisana Allah apesna apesna Allah henteu kudratna Allah teu sagala bisana Allah teh sama sakali teu kabayang dina akal piraku ceuk akal teu mungkin mungguh akal leres nya pan lamun Allah teu sagala bisa moal aya langit damelanana moal aya pangeusi langit damelanana moal aya ieu bumi damelanana moal aya pangeusi ieu bumi pangeusi bumi nu aneh kabehanana oge anu model kacida anu kacida naona modelna moal aya urang sararea anu bersuku-suku berbangsa-bangsa leres beda negara, beda daerah, beda bahasa, beda adat istiadat, beda budaya, beda keayaan, beda kelakuan, beda rupa, beda sagala-galana. Leres urang didamel ku Allah Subhanahu wa taala teh kacida pisan ahengna kacida pisan modelna timimiti tiluhur saujung rambut nya nepi ka bisa mengenal seseorang aya naon tes naon nih DNA nya buuk teh tuluy kulit naon kulit sirah aneh eta model kacida tuluy sajoroeun sirah tempurung batok kepala otak kabehanana oge urang teh kacida pisan ahengna ieu kacida pisan modelna model kacida piraku Allah nu ngadamelna lain anu serba bisa lain anu sagala bisa anu eueuh kabisa anu apes eueuh kamampuan piraku sama sekali teka harti ku akal piraku cek akal urang wajib makrifatna kana ieu sifat kalawan wajib naon syar'i maknana Allah ngajanjikeun kajalma nu makrifat kana ieu sifat ku naon ku ganjaran
ku sabab sah naonana imanna sabalikna Allah ngancam ka jalma nu teu makrifat nu teu nekadkeun nu teu iman kana ieu sifat kalawan si siksaan siksaanna oge langgeng da teu sah naonana imanna lain jalma mukmin jalma nu teu nekadkeun kana sagala bisana Allah. Leres. Tesah iman ka Allah na da teu makrifat kana makna iman ka saha ka Allah nya eta kana serba bisana Allah. Nya jadi kade urang wajib nekadkeun kalawan tekad anu kuat, tekad anu kokoh, tekad anu teguh, tekad nu teu bisa digoyahkeun, tekad anu pengkuh, nu teu unggut ku kalinduan, tegedag ku ka anginan, tekad nu teu usum-usuman, tekad nu teu sabat-sabatan. Urang nekadkeun kana serba bisa na Allah teh lain sabat eukeur gering atawa eukeur cageur eukeur bunga atanapi eukeur susah eukeur boga duit atawa teu boga duit berang atawa peuting eukeur isuk atawa eukeur sore keur aya di imah atanapi keur nyanyabaan kapanpun dimanapun dimana wae iraha wae saendeng-endeng salala wasna urang kudu nekadkeun yen Allah teh mesti teu meunang hanteu serba bisa sagala bisa Allah mah bisa ba bisa bae eueuh nu teu naon nu teu bi eueuh nu teu bisa bari tekad urang teh sesuai sareng tekad Rasul tekad para sahabat tekad anu ngeunaan kana naona buktina bari jadi tina dalil da makrifat teh nyaeta idrakun jazimun mutabiqun lima fil wa ini nasyiun an dalilin bari ngabogaan argumentasi puguh naonana dalilna backgroundna. Ia sifat kudrot etak kalebet kana salah sawios sifat maani atanapi sifat wujudiyah anu seueurna teh aya 7 tikawit kudrot nepi ka kalam etak sifat naon maani atanapi sifat wujudiyah. Berarti upami ngetang kana sifat maani wungkul mah ieu teh sifat nu nomer kasabaraha. Hiji nya sote kudrot sifat nu kasabaraha anu ka 7 upami ngetang kana sadayana sifat nu wajib di Allah 20 anu wajib makrifatna pikeun urang kalawan tab sil tegas nama dihitung tikawit sifat wujudnya kudrot teh sifat nomor ka 7 upami ngetang kana sifat wujudiah unggul mah kudrot teh ieu sifat nomor ka sabaraha ka hiji kitu dari mana susunan hapalana da sadayana oge sifatna Allah mah qadim numawi teu aya tartib teu aya nomor temeran teu aya kahiji kadua katilu nya ieu mah eukeur memudahkeun memahamina ngapalkeunana di nomeran teh sifat maani teh nya eta sifat wujudiah bihaisu lau kusyifa annal hijabu laro aina ha
sifat anu lamun teamah dileungitkeun hahalang ti urang, hahalangna lamun teamah ku Allah dipiceun, hahalangna dibuka, dibukakeun, tangtu urang sadaya bakal bisa ningali kana eta sadayana sifat maani nu sabaraha tujuh, kabeh sifat wujudiah anu tujuh. Lamun dileungitkeun hahalang ti urang, tangtu urang sadaya bakal bisa ningali kana kudratna Allah, iradatna Allah, ilmuna Allah, hayatna Allah, samakna Allah, basarna Allah, kalamna Allah. Lamun dileungitkeun manaona hahalangna, eta sifat naon? Wujudiah. Sifat wujudiah teh nyaeta bihaisu lau kusyifa anal hijabu laro aina. Sifat anu lamun teama dileungitkeun hahalang ti urang sadaya, tangtu urang sadaya bakal bisa ningali karena sadayana sifat wujudiah eta nu sabaraha tah anu tujuh, anu tujuh, tangtu urang bakal bisa ngadang nya. Kawajiban pikeun urang kana sifat wujudiah timimiti kudrot nepi ka kalam salianti sifat hayat, eta aya 8 rupa kawajiban. Kawajiban pikeun urang kana sifat wujudiah anu salianti sifat hayat, eta aya 8 rupa kawajiban. Sok tengetkeun sabaraha? 8. Mana nu 8 teh? Kahiji wajib nekadkeun kana wajib wujudna. Ari wajib nu kahiji menyebutkeun wajib tah. Pikeun urang, urang wajib. Ari wajib wujudna eta mah kasaha ka Allah, wajib akli. Nyebutkeun wajib urang wajib tah eta mah wajib syar'i. Leres. Lamun ka Allah mah wajib akli. Kahiji urang wajib nekadkeun kana wajib wujudna. Kahiji. Kadua, wajib saha urang, ta wajib nu kahiji wajib ka urang, berarti wajib naon syar'i. Kadua, wajib nekadkeun kana wajib kidamna. Ai kidamna naon? Eueuh mimitina. Katilu, wajib nekadkeun kana wajib bakokna. Bakokna artinya teh eueuh tungtungna. Kaopat, wajib nekadkeun kana wajib mu'alafah lil hawadisina. Kasabaraha eta? Ayeuna kasabaraha? Kalima, wajib nekadkeun kana wajib qiyam bin nafsina. Qiyam bin nafsi mah artina teh jumeneng kalawan zatna. Teu butuh kana zat sejen, teu butuh kana sejen, teu butuh kana nyinyian. Kasabaraha? Kagenep, wajib nekadkeun sahan, wajib nekadkeun teh urang, berarti wajib naon? Syar'i. Urang wajib nekadkeun kana wajib wada niatna. Abe sifat eta teh sifat naon? Wujudiah sadayana oge wada niat, tebing bilangan. Wajib naon? Akli. Tuluy kasabaraha? Katujuh, wajib
nguninga tana ta'alukna karena hubunganan nana karena garapanana sebarata sebarata tujuh kadalapan wajib nguninga tana dalilna dalapan sadayana oke timiti naon kudrat nepi ka naon kalam pikeun urang aya dalapan rupa kawajiban salianti sifat hayat karena sifat hayat mah aya dalah aya tujuh kawajiban naon sababna pangna karena sifat hayat mangan aya tujuh sabab hayat mah teu ngagaduhan ta'aluk teu ngagaduhan hubungan garapan percantelan sifat naon mah hayat mah numawi kewajiban urang karena sifat hayat mah ngan sabaraha kewajiban tujuh kewajiban kanu genep deui mah kudrat iradat ilmu sama basar kalam kewajiban pikeun urang teh sabaraha kewajiban dalapan rupa kewajiban nu dalapan teh kahiji kagen kana wajib wujud nah takana kudrot ge kitu tanu dalapan eta sok setelkeun kana kudrot jadi urang kana sifat kudrot teh pertama wajib nekakeun kana wajib wujud nah kana wajib tetepna urang wajib nekakeun kalawan tekad anu kuat yen misti teu meunang hanteu eta wajib akli teh tarifna teh nyaeta allazi la yumkinu ada moho atanapi ma la yatazawwaru fil akli ada moho teu kaarti we ku akal teu mungkin mungguh akal piraku manya ceuk akal teu kaarti ku akal teu kabayang dina akal piraku maknya ceuk akal teu mungkin mungguh akal henteu tetep kudrat disaha di Allah henteu tetep kudrat disaha teh di Allah eueuhna kudrat disaha di Allah berarti eueuh kudrat teh berarti naon apes eueuh kabisa henteu aya tangan pangah kuasa nya teu ka hati ku akal piraku mah nya ceuk akal leres da lamun Allah teu kudrat mah ieu alam teh moal aya hiji perkara oge ti ieu alam leres contoh seperti alam itu seperti dangdaunan. Ay, dangdaunan loba itu. Loba, kaitung itu loba. Tina hiji tangkal, guys, sebera daun itu. Ya, ada yang bisa ternyian daun, deh. Ay, jelaman yang disebut, segera bisa sih, ya, tamah. Ditanyian daun, hiji, weh, itu bisa, ya. Nyak. Lucu, sih. Mana yang namanya gitunya lamun Allah terserba bisa moa aya hiji oge ti ieu naon ti ieu al ti ieu ala ledas jadi eueuhna kudrat disaha teh eueuhna kudrat disaha teh sama sekali teu kaarti we ku akal mustahil teh ya piraku manya ceuk akal eueuhna kudrat disaha aya lalawanan kudrat teh naon ajzu apes eueuh kabisa eueuh kamampuan teu aya kati yasa eueuh kabeguk mun jelema mah eueuh kabeluh heeh sebar dulu mah teu aya kabar keberek gitu
mustahil Allah teu aya katiasa, teu aya tangan pangawasa, teu moal aya ciptaanana. Ieu langit jeung bumi katut saabeh pangeusina nu kacida ahengna nu kalintang pisan. Naonana? Model, modelna teh moal naon? Moal aya. Jadi eueuhna kudrat disaha teh kumaha? Mustahil. Eueuhna kudrat disaha teh kumaha? Mustahil. Teu kahartiku akal maknya piraku ceuk. Ana mustahil eueuhna kudrat disaha. Ya Allah, eueuhna kudrat teh berarti Allah teh naon? Apes ajunya. Apesna Allah teh atuh jelas kitu mah. Ana eueuhna kudrat disaha kumaha? Mustahil. Atuh kudratna Allah mah teu kungsi eueuh. Da eueuhna teh ceuk bieu kumaha? Mustahil. Teu kaharti ku eueuhna naon? Kudrat di Allah. Atuh jelas kudratna Allah mah teu kapilaan ku eueuh. Teu kungsi eueuh. Da ceuk bieu eueuhna teh kumaha? Mustahil. Teu kaharti ku akal maknya ceuk akal. Eueuh kudrat disaha di Allah. Atuh jelas kudratna Allah mah teu kungsi eueuh heula, teu kapiheulaan ku eueuh. Eueuh mimi tina abisana Allah mah. Ayana Allah teu kungsi apes heula, teu kungsi teu kudrat heula. Wajib naona? Kidamna. Mustahil naona? Hudusna. Mustahil anyar? Anyarna. Urang wajib nekad genana. Kawajiban nomor kasabaraha? Kadua. Tadi dibaca kadua kumaha? Urang wajib nekad genana. Kidam. Kidamna. Kidam kudratna Allah. Jadi kudratna Allah teh wajib naona? Kidamna. Eueuh mimi teu kungsi eueuh teu kapiheulaan ku eueuh. Ayana Allah teu kungsi apes heula, teu dimimitian ku apes. Teu kungsi eueuh kabisa heula, teu dikawitan ku teu aya tangan pangawasa. Ana kudratna Allah wajib aya na. Ana wajib aya na naon? Kudrat disaha teu kaharti naonna? Eueuhna kudrat disaha teh misti wae naonna? Teu kaharti naonna? Naon teh? Kudratna Allah. Atuh kudratna Allah mah teu ditungtungan ku eueuh. Teu kaharti eueuh. Atuh teu ditungtungan ku eueuh. Eueuh tungtung. Wajib naonna? Bakona. Wajib bako? Bakona. Kudratna Allah mah wajib langgeng. Langgengna teu dituturkeun ku teu aya. Teu dituturkeun ku apes. Allah mah teu kakeunaan ku apes. Ku eueuh kabisa ku teu aya walakai. Teu aya teu kitu. Nya. Wajib naonna? Bakona. Eueuh naonna? Tungtungna. Teu ditungtungan ku eueuh. Teu ditungtungan ku henteu aya. Aya teu dipungkas ku naon? Kuntu aya. Kudratna Allah mah aya na al teu ditungtungan ku apes. Ku eueuh kabisa. Wajib naonna? Bakona. Urang wajib nekad geunana kalawan wajib syar'i. Tenet akur wajib syar'i, wajib nanaon oge. Wajib sholat, wajib zakat, wajib akidah, sarua wajib syar'i mah.
ma wa'adallahu fa'ilahu bis sawabi wa tawa'ada tarikahu bil iqabi. Allah ngajanjikeun ku ganjaran ka jalma nu migawena, ngancam ku siksaan ka nu ninggalkeunan ana mayusa bu ala fa'lihi wa yu'aqabu ala tarkihi. Oh, balikan deui ka nu mimiti. Kudratna Allah mah wajib naona? Eueuh naona? Wajib naona? Balikan deui. Ayana mustahil naona? Tuluy, kadua wajib naona? Kidamna mustahil naona? Anyarna. Katilu wajib naona? Bapokna mustahil naona? Panakna ruksakna? Atuh jelas beda. Kudratna Allah jeung kudratna saha makhluk. Seperti kabisa diur, kabisa diurang wajib, kabisa diurang wajib misti, misti ceung akal, misti ceung akal. Si Asep itu artinya si Asep mah kita bisa nyieun kapal gitu teh. Nah sebagai bingung kabisana makhluk tak kabisana si Asep wajib ceung akal, wajib ceung akal. Make luak liat Sep, make luak etak kenyataan anak. Si Asep tuh bisa nyieun kapal tuh kahartinya gitu teh. Kenaha tuh kabisana makhluk wajib ceuk akal. Lamun lamun henteu bisa teh teu kaharti ku akal. Kitu teh. Eta ngajawabna ge ripu sieun salah ngajawabna ge. Pan bie kabisana makhluk si Asep, si Asep teman makhluk. Si Asep lamun teu bisa nyieun kapal teu kaharti ku akal. Kitu teh. Kenapa aku ngajawab teh ripu? Ari eleg, ari eleg mun dicaram teh. Oh, si Adis, patempu-tempu. Padaek-daek pabuki-buki. Ari ditanya tiga power, tiga juga nu galak urang teh. Itu lamun dicaram juga anu banget pisan mun jiga nu eueuh urang. Teu nganggapna naon pisan. Mun ditanya juga anu ditanya ku bari di asongan. Itu aneh. Kabisana makhluk wajib henteu ceuk akal. Henteu. Kabisana makhluk mah wenang. Wenang akli teh nyaeta ma ya tasaw waru bil akli wujudu wa ada muhu. Perkara anu kaharti bae ku akal rek ayana atawa eueuh. Nah, mungkin wae pan makhluk mah mungkin sebutna oge. Mungkin, mungkin teh bisa aya bisa eueuh. Kabisana makhluk mah wajib henteu. Henteu. Kabisana makhluk mah wenang. Makhluk bisa wenang. Teu bisa wenang. Bisa pantes. Jadi ajar hantem atuh piraku teu bisa wae. Latihan tuluy piraku teu bisa wae. Kursus hantem ka ditu ka dieu piraku teu bisa wae. Gitu. Ah teu bisa pantes. Jadi ajaran lagi kulir, ngaji na pang panerina wae. Ngal ka dieu teh pang panerina wae. Nungguan urang balik. Sugane balik ka buru balik. Nah, buru balik atau empra. Toeuh teu ngaji euy buru balik. Intip we sok sedeung di sedeung di penti kaler teh katingali ka di di teh katingali. Sugane ka buru balik ya. Jadi pit pit pit. Pit doa ka ditu bisi. Kareuna balik ka mah. Balik empra. Tengah ngaji euy, balik.
Teu bisa pantes da ngaji na ge kulir atuh. Ngaji na oge. Bolos wae taralangke jauh komo ngapalkeun nama. Ngaji na kedua diapalkeunana komo pantes. Latihan tara. Ulangan ningali kana catetan. Unggal diulang-ulang teh ningali we kana catetan. Kami malu kabisana teh kumaha serba pantes. Well, menang. Aya kabisa pantes. Eueuh kabisa oge pan. Pantes. Nyaho pantes da meunang diajar. Teh. Teu nyaho. Pantes na batak eukeur diajar. Pangna diajar oge can naon? Nyaho, lamun nyaho moal diajar wae jadi naon? Guruna, nerangkeunana moal jadi mustami'na. Tak saha? Mah. Makhluk. Makhluk mah kumaha weh? Weunang nya, henteu weh? Naonna teh? Kabisana teh. Kitu nya. Kabisana teh kumaha? Weunang. Akur jeung Allah berarti, akur. Kabisana makhluk maan anyar aya mimi tina teh wajib naona kidamna kabisana makhluk ma anyar begitu borojol mah bisa teh ngan aprek-aprekan we wungkul nu bisa teh usik we wungkul nya eukeur memeh 5 bulan mah memeh dinyawaan teu bisa usik-usik acan dinyawaan ka karak we usik nya geus dilama tatajong tetejep ha kitu gurudak ka alam dunya langsung segala bisa teu bisa cerik-cerik acan empak-empak kan empok-empok karak wah sada bisa teh sada yeuh encan bisa ngomong nya di papatahan ku inungna aong akeng aong akeng bisa we naon ngomong nya di papatahan papatahan ku inungna teh memem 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 nenen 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 panggeulana nenen nya nangkarak we jeung oa-oaan bisa nate sakitu-kituna eta kabisana makhluk bisa na makhluk mah anyar nya anyar si ada teh langsung bisa lompat teu ha teu anyar teu kidam anyar hudus. Oke aya naonna tungtung? Tungtungna geus jadi opah, jadi naon? Om, omah huntu geus ararompong. Nya, ditinggalian geus rambiang-rambiang. Bener? Leumpang ge rumang ieu, beh dituna teu bisa leumpang-leumpang at. Acan nampuyak deui we nangkara kos orok deui. Heh. Bahkan ngomong ge jadi henteu bisa, teu bisa tibang ge gular naon? Giler. Heh. Gular, giler, gular, giler. Lila-ila mah. Melotot teh unggul, teh gular giler. Nya. Kabisana makhluk mah aya naon na tungtung? Tungtung. Nah, henteu naon? Teu wajib naon? Bako. Jadi atuh jelas. Wajib kudratna Allah teh muho lapah li kudratil hawa dis. Kudratna Allah teh wajib muho lapah wajib be da jeung kudratna sakabeh mah lalu arti teh urang wajib naonana nekakeunana kawajiban nomor kasabaraha kawajiban nomor kasabaraha opat urang wajib nekat dan yen kudratna Allah mah beda.
beda jeung kudratna sakabeh makhluk. Tak kudratna Allah mah wajib ayana, kudratna makhluk mah wenang ayana. Kudratna Allah mah wajib kidamna, kudratna makhluk mah kudus. Da wenang teh ayana anyar. Makhluk mah bisa sate menang latihan. Tadina nyaho heula nya. Tuluy karep, tuluy belajar, latihan, kursus. Nah gitu diajar antum kakarak we bisa. Nya, bisa na makhluk mah meunang nyakola, meunang masantren, menang kursus, menang hantem latihan, tuluy kuper naonan, cobaan riset. Dibulak naon balik kakarak we kumaha bisa na makhluk mah anyar, teu wajib naona kidam. Eta kudratna Allah mah eueuh naona tungtungna, wajib naona baqona. Ari kudratna makhluk mah aya tungtungna, ditungtungan ku teu wala kaya ku eueuh kabisa, ku taya tangan pangawasa. Itu eta nah urang teh pahit kulit pahang tulang wae dan teu urang teh bedas wae henteu. Engke mah kaituna jadi aki-aki nini-nini jadi roboh urang teh nya namru teu wala kaya jadi bilatung naon kasur nya kitu. Ana beda kudratna Allah sareng kudratna makhluk. Sedengkeun kudratna makhluk mah make alat, make wasitoh. Kudratna makhluk mah ku alat. Kudratna makhluk mah kunaon? Perantara, perantaraan kudratna saha mah makhluk mah seperti bisa kana nulis make alat, Pak. Eueuh mah pulpena, patlotna, lapur bisa nulis teu? Henteu. Jejetren we. Tulis pin, tulis. Pin, tulis. Eh pin salah eta mah sah. Dis, tulis, tulis. Hah? Tulis. Tulis. Tulis, ha tulis. Tuh bapena eueuh nyokot nu batur. Pan kitu. Nya, kudratna makhluk mah bisa sateh kana nulis. Mun aya naon? Alat butuh kana alat, butuh kana wasito, pelantara, pelantaraan, butuh kana tawasul. Makhluk mah saeneng-eneng teh tawasul we. Tawasul makhluk mah. Nya, urang lamun hayang wareg teu ujug-ujug begitu wareg teh begitu hayang teh wareg-wareg henteu tapi tawasul kana dahar nya hayang seger tawasul kana nginum urang mah tawasul wae ngalakutu ge tawasul kana sisir naon kerep teu make sisir kerep mah kitu aneh teu leuwih teu bisa hate yang naik kana loteng kudu make taraje. Henteu, nu lair kudu make gantar. Kecuali si Badru, lair ge teu kudu digantaran. Ada urang Inggris teu apa lair. Jadi kudratna Allah mah kabisana Allah teu butuh kana naon? Wasitoh teu butuh kana Allah. Lain ku Allah. Kudratna Allah mah kudatna Allah lain ku naona lain ku naona kudatna Allah urang wajib naonana nekat geunan nana kawajiban nomor kasabaraha
beres pan opat mah. Kewajiban nomor kasabaraha kalima urang wajib nekatkeun karena kiam binafsina. Kudratna Allah maju meneng kalawan datna Allah ayakeun kana sagala rupa perkara ngeuweuhkeun kana sagala rupa perkara teh kudatna kudatna Allah ngabulak balik kana ieu alam kana beuran jeung naon beuting nya kana usik jeung naon cicing cager jeung naon gering hateu kana sagala rupa perkara kana lempeng jeung naon nguriling hateu si radis jeung saha ucing. Allah ngadamel kana sagala rupa perkara teh kunaon eta? Kudatna Allah. Nya kudatna Allah, kudrat mangan saukur sabab kudatna Allah kalawan sabab Allah wajib, kudrat kalawan sabab Allah misti. Naon? Serba bisa sagala bi, sagala bisa, bisa ba, bisa bae. Jadi nyipta na Allah, ngayakin na Allah, ngewekin na Allah karena perkara anu naon ayah ngayakin na Allah karena perkara anu tadi naku maha jeng sagala rupa eta teh kunaon na Allah, kuzat na Allah, sanes kunaon na Allah.